Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun ka sadayana, mugia urang sadayana aya dina panangtayungan ti Allah Subhanahu wa taala, disehatkeun, dimudahkeun dina milari milik rezekina, katut dibarokahkeun. Amin. Urang lajeng deui hanca carita dina judul Kasarung ka tempat munjung bagian ka 24. Mangga ka sadayana caraketan. Sanggeusna si Donya jeung si Cukai lalumpatan bertok cenah kadang warga nu saja oge ngilu ngudag kana kaayaan si Donya jeung si Cukai. Tapi ieu si Donya jeung si Cukai teh bobohan garong gerot jawara anu jahat anu bukan kamampuan leuwih ti kadang warga anu sajana. Atuh tina kaayaan lumpatna teu bisa kasusul satuluyna mah lapur cenah teu bisa katewak kakocapkeun di imana Den Gantar jeung si Aki Lanjang sanajan henteu ti kapalastra tapi geus keur nandangan tatu anu cukup parna sabab cenah tongongna si Aki Lanjang kabeunangan ku bedog. Nya kitu deui Den Gantar palebatak-takna doang cenah kabeunangan kahakan ku bedog nu sarua oge cenah cukup parna oge. Satuluyna mah ku kadang warga ditulungan tika dibengker jeung diubaran. Sanggeus kitu mah dibawa diasupkeun ka imah. Kadenge Pak RT nyarita, aduh ieu teh aya naon sabenerna Den Gantar, Aki Lanjang, saha teh jalma-jalma teh nah bangsa teh naon ceuk Pak RT sanggeusna rada reureuh katingali Ki Lanjang jeung Den Gantar keur ngalalempreh we ngararasakeun ka nyeri sanggeusna diubaran. Ti dinya Den Gantar nyarita, ari saha nama duka Pak RT, tapi lamun disebutkeun arek mauk mah bangunna mah lain sabab manehanana da gogorowan ka kuring teh jiga arek anu mahala we eta mangga aja da asupna ge ti jalan hareup segala rupa. Tapi ku si Aki di sanghareupanana, tapi si Aki oge geuningan bedangan tatu katingali ku Pak RT oge ceuk Den Gantar nu satuluyna mah nyaritakeun ti mimiti kajadian tepi ka manehanana ditulungan ku kadang warga. Sanggeus kitu mah Pak RT nyarita deui, aduh sanajan teu aya korban tapi menangan tatu anu cukup parna saperti kieu mah nya urang teh berenang keur kaayaan kabobolan ieu di lemur teh jadi teu aman kieu nya. Saha nu keur ngarona ieu ceuk Pak RT nanya ka kadang warga nu ngariung di dinya saha cenah nu bagian ngarona. Satuluyna dua urang jalma anu keur tugas ngarona teh laporan yen cenah maranehanana teh ngalaksanakeun tugas sakumaha biasana ngan pedah cenah dua urang jalma deui henteu keur kaayaan ngalaksanakeun tugas sabab nu hiji mah keur gering, nu hiji deui mah cenah keur ngalongok ngetohana ka lembur sejen. Ngadenge laporan saperti kitu satuluyna Pak RT nyarita, hari kitu mah atuh buru laporan ka kuring meureunana istilah nama ditamahan nah ku si Hansip atawa ku kuring dibantuan ngarona. Tapi ayeuna mah geus kajadiankeun kembae ngan meureun ieu wayahna sapenting ayeuna mah ulah diluputan ulah sarare teuing jeung nu ngarona tuluykeun we di imana Den Gantar bisi aya deui anu istilah nama daratang deui ka dieu. Ku kuring oge aek dibaturan ceuk Pak RT manehanana nawarkeun jasa karep cenah arek ngilu ngarona di imahna Den Gantar bisi nu jararahat balik deui. Satuluyna Pak RT ngaturkeun
ngatur cenah ka kadang warga supaya nuluikeun kapalang hudang cenah nuluikeun we ngaronda ngajaga lembur bisi nu jarahat baralik deui. Ari Pak RT mah dibaturan ku dua urang ronda karep cenah arek ngemitan Den Gantar di mana Den Gantar rek ngaronda di dinya wae berkah cenah tika isuk teu aya kajadian anawan sanggeusna wanci subuh datang mah Pak RT jeung dua orang ronda teh pamit balik deui ka imahna kakocapkeun dina kaayaan isukna. Dina kaayaan isukna kira-kira wanci rumangsang jika nu geus terus rasa si Chandra jeung Kang Obon karep cenah hayang ngalongok kana kaayaan anak Den Gantar. Ana barang kasampak Den Gantar keur kaayaan tatu malahan mah kaasup oge kilanjang teh anu ayeuna teh keur narariuk we di rohangan tengah imahna Den Gantar atuh kacidareuasna si Chandra teh ningali kana kaayaan saperti kitu satuluina Den Gantar nyarita. Alhamdulillah Jang Chandra tiasa ka dieu tapi geuningan keur kieu akang na oge ieu kaayaan teh bisa ngabagjakeun saestuna. Tidinya si Chandra nyarita. Teu naon Kang, malahan mah kuring aduh ngilu sedih tur bela sungkawa meureunana. Lain hoyong dibagjakeun jeung di kumaha kitu. Ningali kana kaayaan kieu mah kuring teh ngarasa naonnya ngarasa kudu ngilu tanggung jawab oge. Sabab ingat kana kajadian nu katukang saban-saban aya jalma anu durjana anu hayang mahalaku kalawan lemes tapi teu bisa biasana osok ngagunakeun jalan kasar. Tah tadi nama kuring jeung Kang Obon ka dieu teh arek ngabejakeun eta anu dihariwangkeun tapi geuningan geus kajadian ieu teh yeuh. Aduh hanyakal pisan ieu mah yeuh. Ceuk si Chandra teh ngajelaskeun pamaksudanana anu sabenerna mah arek ngawawadianan arek ngomongkeun kana kahariwangna bisi cenah aya cara kasar tapi tangtu wae harita geus kaayaan kajadian. Kang Obon anu keur harita ngilu satuluina nyarita. Kira-kira eta teh kanyawan tuh Den Gantar saha kira-kira jalmana mau itu tah kitu cenah ceuk Kang Obon teh satuluina Den Gantar nyarita. Lamun kuring nyaho mah meureunana kuring bisa neangkeun jalmana kamana-kamanana sanajan teu make taregos tapi kuring teh wauh saha-sahana ceuk Den Gantar teh. Hanya akal atunya udah meureunana jalma anu teu wau ngaranna oge jalma jahat kun kembailah ngan beureun ayeuna mah kaharepna kudu leuwih hati-hati yeuh. Kitu meureunnya jantranya ceuk Kang Obon teh ngajakan badami jeung si Chandra. Tangtu Kang, tangtu pisan urang kudu hati-hati ayeuna mah. Ayeuna mah kieu we Kang Obon mah lamun ayeuna geus eueuh ti dieu sing bisa-bisanya dilemur utamana mah bisi aya nu ngarah-ngarah oge ka Den Surya. Sabab sakurang-kurangna Den Surya teh pernah diarah-arah bisi aya naonnya bisa aya buntutna kitu. Bisi teu beunang ku jalan lemes ngagunakeun jalan kasar oge. Bener. Halus bener. Aku akan katarima pisan ki urang bejakeun ka Den Surya. Terus satuluina kumaha teh? Kuring nyuhunkeun widiah ka Den Gantar. Panginten hoyong nyanongan deui di dieu. Barang waktu sababaraha poe mah bisina teh aya jalma anu ngarah-ngarah deui ka aden kitu cenah ceuk si Chandra teh. Tangtu wae eta rarancang teh si Chandra teh ditarima ku Den Gantar. Nu satuluina mah diwidian cenah si Chandra teh karep arek ngidung ngemitan di imahna Den Gantar sakurang-kurangna ti kakaayaan
Den Gantar jeung si Aki Lanyang geus waras deui geus cager deui tina tatuna. Cag urang tunda kaayaan di imahna Den Gantar anu ayeuna keur tatu nya kitu deui. Si Aki Lanyang oge keur tatu geus diroga halaku si Cekai jeung si Lenyai teh nu ayeuna mah cenah rek dibaturan ku si Jantra. Ari Kang Obon mah sanggeus sakumaha beres itu ieu mah balik deui we cenah ka imahna Den Surya. Malahan mah tidinya tatahar carincing pageuh kancing di imahna Den Surya bisi cenah ka Den Surya oge aya anu ngarah-ngarah. Urang kocapkeun kaayaan si Cekai jeung si Lenyai. Pabeberang harita teh di imahna Mbah Surdi, si Cekai jeung si Lenyai geus nyaritakeun kaayaan lalampahan pagaweanana anu gagal cenah ti kamalastrakeun Den Gantar mah sabab aya hahalang tur ngalaman tarung sagala rupa malahan mati ka dikepung ku kadang warga teh. Tapi ari geus mere pangajaran atawa males pati mah kalawan tatu teh Den Gantar kumanehanana ge dicaritakeun. Sanggeus nangadenge carita saperti kitu Mbah Surdi nyarita. Aduh, kahayang mah dipalastrakeun tah si Gantar teh euy. Tapi ku kaayaan kitu oge cukuplah sagalanan. Ngan ayeuna mah meureunna wayahna ulah waka dituluykeun ieu pagawean teh. Sabab lamun rek diarah-arah deui oge ye si Gantar teh pasti kaayaan di imahna bakal loba anu keur ngajaga. Kewe urang taluntik deui, urang tingalikeun deui talingakeun deui dina kaayaan bungohna. Lamun kira-kira geus bungoh, kuring tetep hayang nempo eta si Gantar teh dina kaayaan bener-bener palastra tah. Kitu cenah ceuk Mbah Surdi. Tidinya si Cekai nyarita. Oh, adikana kitu mah meureunan. Oh bah, meureunan pagawean kuring teh nicak dina satengah keun kembaelah. Istilah nama buruhan anu kuduna 2 rajut duit teh kembae cukup we sarajut. Sabab kuring teu bisa mereskeun kana eta pagawean. Tapi lamun engke arek milah deui ka kuring jang nuluykeun kana ieu pagawean yang meureunan buruhna kudu balikan deui. Kumaha tah? Panuju teu kana pamadeganku ti kuring. Kitu cenah si Cekai teh. Satuluyna Mbah Surdi nyarita. Karti pamadegan anjeun karti pisan ku kaula. Ya kembaelah. Istilah nama ayeuna ku ku abah di buruhan ngan beureunan kur satengahna. Heuh saluyu jeung nu omongkeun ku anjeun. Anu arek dibere 2 rajut kur dibere sarajut. Ngan meureun ke kira-kira saminggu atawa 2 minggu mah urang tuluykeun deui. Cenah eta rek dibalikan deui, meureun buruhna balikan deui. Nya sok we kembae eta mah. Ku abah disanggupan lah. Arek 2 rajut arek ti ka 4 rajut oge. Kan kudu ti kakaayaan eta si Gantar teh tah palastra. Sabab bener lamun ayeuna dituluykeun mah mampu benereun lah. Kitu cenah ceuk Mbah Surdi teh. Satuluyna si Lenyai nyarita. Arek eta mah meureunan kuring luan rek balik ka layo ka gunung Karanggorowong kitu tah bah. Ngan meureun ke balik deui ka dieu 2 minggu ti ayeuna meureunan tah kumaha kitu bah. Oh arek kitu-kitu kumaya satujulah abah oge tah duit tah. Ceuk Mbah Surdi bari ngakuprakeun kana duit sarajut dipake karep cenah ieu teh kuliahna pagawean anu tika bisa nyieun tatu ka Den Gantar. Sanggeus kitu mah ieu 2 urang jalma teh si Lenyai jeung si Cekai baralik deui ka gunung Karanggorowong jeung janji cenah rek balik deui ka imah Mbah Surdi engke 2 minggu ka hareup. Kakocapkeun di imahna Den Gantar saminggu geus kaliwat si Jantra bener cenah. Saminggu ti harita cicing we di imahna Den Gantar karep ngajagaan imahna Den Gantar.
bisi cenah jalma-jalma nu jahat baralik deui tapi berkah teu aya baralik deui puguhan oge si Cikai jeung si Nyai mah geus baralik deui ka tempat padumukanana nyaeta di Gunung Karanggorowong. Saminggu eta Den Gantar jeung Kilanjang kaayanana maju-maju ka Cager sabab sanajan doang cenah tatuna cukuparna tapi untung kene henteu dina kaayaan anu ngabahayakeun ngan ukur soek cenah palebah tak-takna Den Gantar mah ari si Kilanjang palebah tongongna kaayaan saminggu teh eta tatu teh geus kaayaan garing malahan mah bongkerna oge geus di udara geus dibuka sagala rupa tinggal mingguan Cager sanajan Den Gantar mah teu pati waka bisa gerak sabab palebah pisan tak lamun loba digerak-gerak teh bisi cenah ieu tatuna cuuh deui baseuh deui hese kana Cagerna beda jeung si Kilanjang nu palebah tongong anu masih keneh lada kawilang leuwih leuheung tinimang Den Gantar mah. Dina poe kalima si Jantra nyelangan heula balik cenah karep rek niang Kang Obon supaya bisa mantuan di imahna Den Gantar. Sanggeusna ngalaksanakeun eta lalampahan kairingkeun cenah Kang Obon teh daekeun maturan si Jantra karep mantuan nungguan kemit ngajagaan Den Gantar bisi cenah aya nu ngarah deui. Kakocapkeun dina hiji poe 4 urang jalma keur ngayung di imahna Den Gantar. Si Jantra nyarita, kieu Kang Obon, kuring ngahajan yang Kang Obon supaya daek maturan Den Gantar di dieu sabab ieu Den Gantar jeung si Aki sakumaha anu kanyahoan ku Kang Obon oge kekaayaan tatu. Hartina mah moal mungkin bisa nulungan lamun dina nulungan sorangan maksudnya lamun dina kaayaan aya jalma anu rek nuluykeun kana lampah jahatna. Hartina mah kuring percaya ka Kang Obon supaya bisa maturan Den Gantar di dieu. Terus maksud Ajun teh kumaha teh nya sabenerna? Ari Ajun rek ka mana Gantar toh? Ceuk Kang Obon teh. Satuluyna si Jantra nyarita deui. Kieu Kang Obon, kuring hariwang ka Den Gantar bakal aya anu nuluykeun kana lampah jahat ieu. Jadi karep kuring arek naruntik jeung neangan saha jalma anu jahatna sabab kuring yakin ieu Den Gantar teh lain arek ukur dijadikeun tatu tapi leuwih teh eta ngaran-ngaran jalmana anu nyeun ulon-ulon pangacona ieu encan kacerek atawa encan kanyahoan mah pasti bakal nuluykeun jeung ngarengesekeun kana paniatanana. Ku kituna kuring niat arek maluruh kana ieu kaayaan. Kumaha eta teh? Yo Jandra. Kuring tanpa beja ti Den Gantar. Yen tempat pamunjungan teh aya di Gunung Pasir Kalapa. Katelah nama cenaki Baralak. Satuluyna kuring arek neangan maluruh eta tempat sabab pasti anu kaayaan ieu ka Den Gantar teh nah ku jalan lemes atau ku jalan kasar anu akhirna keur karandapan berenang. Eta pasti aya mimitina ti dinya. Tah ku kituna kuring karep arek ngajorague ka tempat nu disebutkeun Gunung Pasir Kalapa. Ngandenge kana kekecapan ti si Jantra saperti kitu Den Gantar satuluyna nyarita. Kadejang sing hati-hati sabab sanajan perkara-perkara anu kasar anu hubunganana jeung nya istilah nama rampung atau anu sejen-sejana teu katingali aya di palebah dinya. Tapi Ki Baralak teh
Akang mayakin eta ki baralak teren jalma samanea manehanan aja lain unggul boga kabisa dina jalan lemes tapi oge bukan kabisa dina jalan kasar gitu tah jang cek den gantar teh setengah ngawawadianan jeung supaya hati-hati cenah si Jantra dina ngalaksanakeun pagaweanana. Si Jantra satuluyna nyarita tang tukang kuring bakal hati-hati jeung nuhun pisan ku akang geus dibere nasehat di sing hati-hati beureun ge jeung akang nyatang tuh kuring oge moal naonnya moal gagabah dina ngayakeun tindakan tapi mudah-mudahan aya dina kelancaran sagala rupana jeung nyuhunkeun beunang ti akang ti aki oge katut ti Kang Obon ngarojong kana doana mudah-mudahan pagawean kuring aya dina kalancaran tundi tur ditang tayungan ti Allah Ta'ala ku Allah Ta'ala supaya kuring bisa mereskeun kana ieu perkara kitu cenah ceuk si Jantra teh. Waktosna parantos cekap kanggo episode nu ayeuna. Kumaha lajengan caritana mangga diantos wae nya dina episode saterasna. Wilujeng patepang deui. Permio.